jeung ala bolet, Kang. Bolet dia lah. Bolet. Lumayan tuh. Tokeng ini seberapa kilo, Kang? Sekali panen. Ah, ya mah bolet mah 9 deh, sip. 9. Pan anggo jalan ya nana. Oh, nya. Jangan supaya henteu longsornya eta na nane galangana. Galangana teu longsor, ya napan lumayan. Tapi teu. Panen musim ayeuna kumaha, Kang? Hasilna? Alhamdulillah nama hujan sarae. Hujan sarae. Ayaan, etangan nama, itu dah.